Sok depet atuh nu eta. Isir atuh bapak ieu mah dota. Depet bah. Bau, bau. Mau ke panagaan tapi mereka gagal di depet ieu na. Bibrik da kusieun meureuh. Cu ameureun eta mah ho. Beres lah. Yeah.
Beres. Beres. Wah, oh, ya kene gini. Untuk. Parawan kene hewan eta mah. Nah,